Simkuring gaduh sirah Al-Habib Abdul Qadir Balfaqi, salah satu pendiri pondok pesantren Darul Hadisiyah Malang. Ayah Habib Abdullah, ayah Habib Abdul Qadir, ia dua-dua nana jalmi alim soleh di kalangan habaib. Nyitir salah sawios hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina eta kitab, dina eta sirah ngaturkeun hadisna. Qala an-nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ij'alu yauma miladi aidakum wa sallu wa sallimu alayya hatta tanalu syafa'ati yaumal qiyamah. Al hadis wallahu alam summa rasuluhu bi haqiqatil murad. Ij'alu jarantengkeun ku araranjeun sadayana, jadikeun ku araranjeun sadayana yauma miladi dintenan kelahiran kaula. Maksudna dintenan kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aidakum sebagai hari besar araranjeun sadayana. Lamun urang rek Idul Fitri, persiapanna sangat luar biasa, Bu. Teu gaduh kue, gadama. Daging iluan paket, pikueuheun iringan paket. Jamu di nabung, segala rupa kan disiapkan. Arikana mulu dan osok itu tara. Arikana mulu dan osok itu tara. Kira-kira ayah lebaran mual labun daya Kangjeng Rasul. Mual. Ayah lebaran mual labun daya Kangjeng Rasul. Mual. Boro-boro lebaran nabu dunia nage mual ha. Bumi nage mual ha. Langit nage mual ha. Boro-boro bumi jeng langit. Pangesi bumi jeng langit, satang karak ning jagat, satang kum ning langit, rongkong gogodongan anu kumarayap kumalentang di alam dunia, timimiti makhluk nupang lentikna, tapi ka makhluk nupang gedena, apapun disebutna, andai kata Allah tidak ciptakan nur baginda Nabi Muhammad, niscaya moal a poro-poro urusan dunia. Surga nage moal a, neraka nage moal a, malaikat nage moal a. Sabab dina hadis kunci diaturkeun laulaka laulaka lamma khalaqtul afla. Andai kata kaula teu nyiptakeun nur andika salira Muhammad, andai kaula teu nyiptakeun nur andika salira Muhammad, niscaya aku tidak akan ciptakan akhlak. Apa yang dimaksud dengan akhlak? Coba tinggal di nahasiah yanatul talibin. Nur dimaksud akhlak dunia, bumi, langit jeung pangeusina termasuk surga, neraka, ganjaran jeung sagala rupa salian Allah moal aya karena sadayana bersumber dari nurna baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Upami ningali kieu urang maulidan priyogi teu, Bu? Priyogi. Priyogi teu. Kudu henteu. Kudu. Ning ayeuna mah loba jelema nu teu bagian muluda. Aya teu? Aya teu? Aya. Aya teu? Loba. Insya Allah di dieu mah ahli maulid sadayana ge insya Allah. Tapi coba rada beh kota saeutik mah Bu. Gantel lain di Aceh Unggul. Gantel lain di Aceh Unggul di urang ge loba. Naon gam? Lain gerakan Aceh Merdeka, tapi gerakan anti maulid. Anti maulidan. Aya teu? Aya teu? Tah bebengung orang-orang Wahabi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Pondok Pesantren Al-Huda Kamalayan, tempatnya berada di Desa Kisereun Tanjungan Brebes. Mendukung channel Bos Nirwana, mengajak para semuanya tonton channel Bos Nirwana. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah
Alhamdulillahilladzi tabarrada bil baqa'i wad dawam. Alhamdulillahilladzi istima'ana bi hadzal maqam liwalimatil aqdam limaulidihi sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illallah dzul jalali wal ikram wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhul kiram. Faqad qala Allah ta'ala fi muhkami ayatihi tabarukan bi dzikri. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana Muhammadun aba ahadin mir rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin wa kana Allah bikulli syai'in 'alima. Shadaqallahul 'adzim. Wa qala nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ij'alu yawma miladi aidakum wa sallu wa sallimu alayya hatta tanalu syafa'ati yawmal qiyamah. Wa qala ayyuhan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, syafa'ati yawmal qiyamati haqqun, faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Al-hadis. Wa qala Syekh Nawawi Al-Bantani, wa'lam annal i'tina'a bi maulidihi nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min a'dhamil qurbati wa dhalika yahsulu bi it'ami at'ami wa qira'atil qur'ani wa dhikril qasaidin nabawiyati. Pak, Bu, ieu urang sareana kumpul dina waktu iya sanes kumpul aku. Lain kumpul biasa-biasa saja, tidak. Urang kumpul ngariung dina waktu nu kalintang agungna, kempel dina saat anu kalintang mulyana. Iya kumpulan teh kumpulan anu sangat istimewa, kumpulan anu sangat luar biasa. Karena orang menuju memperingati seorang manusia yang luar biasa. Siapa gerangan? Baginda kita Nabi Muhammad. Di piwarang iya teh kan? Di piwarang. Sanu miwarangna. Tinggal dina kita. Simkuring gaduh sirah Al-Habib Abdul Qadir Balfaqi, salah satu pendiri pondok pesantren Darul Hadisiyah Malang. Ayah Habib Abdullah, ayah Habib Abdul Qadir, ia dua-dua nana jalmi alim soleh di kalangan habaib. Nyitir salah sawios hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina eta kitab, dina eta sirah ngaturkeun hadisna. Qala nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ij'alu yawma miladi aidakum wasallu wasallimu alayya hatta tanalu syafa'ati yawmal qiyamah. Al-hadis. Wallahu alam summa rasuluh bihaqiqatil murad. Ij'alu jarantengkeun ku araranjeun sadayana
jadikan ku araranjen sadayana yauma miladi dintenan kelahiran kaula. Maksudnya dintenan kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idakum sebagai hari besar araranjen sadayana. Cik, hari-hari besar, hari raya sabaraha hiji, Bu? Hiji Idul Fitri. Fitri. Kadua Idul Adha. Tah, Bu. Maulid teh rayakeun, jadikeun, ramekeun, agungkeun seperti halna urang ngarayakeun Idul Fitri sareng Idul Adha. Rek naros aina adik ka ibu-ibu. Bu. Eh, jararem prik. Bu. Pa. Yo. Eh, teu naon yeu? Kita teh mah naon bebas-bebas aja. Sekali dia. Bu. Pa. Eh, kitu mah. Tapi rada nyeni di dieu kah, di dieu heuh. Bu, di masalah. Buka. Aina kaping sabaraha aina? Malam 13. Malam 13. Lamun bulan puasa, lamun bulan Ramadan. Tanggal 20 budak can kabajuan sapotong-potong acan hari danteu. Kue can nyieun sakeler-keler acan hari danteu. Sampai jawab sih tadi. Ngere kadangun bicara ke ibu. Hareudang teh. Lamun teu gaduh artos jang mungkin mudik tanggal 20 hareudang teh. Lamun can kabeuli daging hareudang teh. Berarti jang Idul Fitri mah segala sesuatuna dipersiapkan lebih awal. Leres Bu? Maka sok aya ayeuna mah ngiringan paket lebaran. Leres? Aya di dieu aya? Paket pikueun. Leres nya bunya? Paket daging. Paket baju. Ah segala rupa we kan teh. Paket rok. Da ibu-ibu mah di mana-mana ge panggareton, kamadrasah, geto ibu. Ibu. Ibu muludan ge loloba teh hadir ibu. Ibu. Tukang nanyuk ge ibu. Ibu. Emo bayarnya berpakaian sing torojo oh. Yeah. Cik hari bulan mulut, hari bulan mulut eh? Tanggal 20 sok hari dante lamun teu boga kue, sok hari dante lamun can meuli baju salah bu, kuduna sarua, kuduna sarua. Coba. Nah, bisa ngararapkeun ieu we. Saya teh kudu ngasih kuring ngawasna teh kudu ulur-ulur. Karesa. Lamun urang rek Idul Fitri, persiapanna sangat luar biasa, Bu. Teu gaduh kue. Gadana. Daging iluan paket. Pikueuleun iringan paket. Jamudi nabung. Ah, segala rupa we disiapkeun. Ari kana mulu dan osok itu tara. Ari kana mulu dan osok itu tara. Kira-kira aya lebaran moal lamun teu aya Kangjeng Rasul? Moal. Aya lebaran moal lamun teu aya Kangjeng Rasul? Moal. Boro-boro lebaran nabu dinyana ge moal ha? Moal. Bumi na ge moal ha? Moal. Langit na ge moal ha? Moal. Boro-boro bumi jeung langit, panyesi bumi jeung langit. Satang karak ning jagat, satang kum ning langit, rongkong gogodongan anu kumarayap kumalentang di alam dunia, dimimiti makhluk nupang lentikna, ketika makhluk nupang gedena, apapun disebutna, andai kata Allah tidak ciptakan nur baginda Nabi Muhammad, niscaya moal a, poro-poro urusan dunia, surga nage moal a, neraka nage moal a, malaikat nage moal a. Sabab dina hadis kunci diaturkeun laulaka laulaka lamma khalaqtul abla.
andai kata kaulah tenyitakan nur andika salira Muhammad, andai kaulah tenyitakan nur andika salira Muhammad, niscaya aku tidak akan ciptakan akhlak. Apa yang dimaksud dengan akhlak? Coba tinggal di nasihat ya Natul Talibin. Nu dimaksud akhlak dunia, bumi, langit, jeng pangesina, termasuk surga, neraka, ganjaran, jeng segala rupa salian Allah mual ayah. Karena sadayana bersumber dari nurna baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami ningali kia urang maulidan peryogi teu bu? Peryogi. Peryogi teu? Budu ente? Budu. Ning ayeuna mah loba jelema nu teu bagian muluda. Aya teu? Aya teu? Aya. Aya teu? Loba. Insya Allah di dieu mah ahli maulid sadayana ge insya Allah. Tapi coba rada beh kota saeutik mah bu. Gante lain di Aceh Unggul. Gante lain di Aceh Unggul di urang ge loba. Naon gam? Lain gerakan Aceh Merdeka, tapi gerakan anti maulid. Anti maulidan. Aya teu? Aya teu? Tah bebengung orang-orang Wahabi. Leres teu? Leres teu? Leres. Kade urang ieu salah satu tanda urang mikeun deui kana hadis tadi. Ij'alu yauma miladi aidakum. Jadikan dintenan kelahiran kaula sebagai hari besar araran jeung sadayana. Layakna urang lamun mempersiapkeun jang lebaran seperti itu. Maulidan bu kedah langkung ti kitu. Antak dina kita hasiah ya anatu talibin jalma hadir kana maulid nabi mah kudu gaya kudu na kudu gaya kudu na kudu gindih na kade hadir kana maulid dan pakai kaos persib itu bukan pikiran. Gade, hadir kana maulidan mah Pak Bu. Lamun urang gaduh sinjang pangsaena pake kade hadir maulid Nabi. Urang gaduh gamis anggo hadir kana maulid Nabi. Gaduh sorban pangsaena anggo hadir maulid Nabi. Gaduh peci pangsaena anggo hadir kana maulid Nabi. Gaduh cindung pangsaena anggo hadir kana maulid Nabi. Boga parfum pangseungitna pake kana hadir maulid. Ieu mah parfum teh cap duyung di bareto. Sesa nu maut. Teu cap duyung mah terkenal kan seungitna ge seungit horor. Seungit jurik. Nu maut teh sok digetreta kitu. Tapi abdi mah diprotes kan terus terang we ka pengurus teh tong kitu ah jelema jelema teh parorangan teh nya minyak duyung ditambah horor ya tapi ka salat isya geus urang-urang ngaca nu ka masjid naon oh cenah imam mah itu tadi mah banget bauna lain mahit teh eta mah minyak seungit teh eta eceh ganti atuh nu rada seungit produk rehab silver ge naon ge. Ya, nu penting mah suci, nya. Nu priyogina mah teu najis, laras teu, Bu? Sing sareungi tong kitu. Ya, lah, da teu bener panon ka dieu ka teh. Tong ya. Panon ka dari ka mata ka dieu heula jadi teh. Teraskeun? Ida kumma sallu wa sallimu memperingati maulid Nabi sebagai hari besar araran jeung sadayana minimal ngagungkeun maulid Nabi dina hadis anu ieu wa sallu teng baca salawat ku araran jeung sadayana wa sallimu teng baca salam ku araran jeung sadayana supaya naon hatta tanalu syafaati yaumal qiyamah supaya anjeun meunang syafaat di poe kiamat. Kinten-kinten urang sadayana peryogi ku syafaat Kanjeng Rasul peryogi pisan peryogi henteu peryogi
Cek ibu di hari sabat naon hari bahasa lempengna mah purakna mah pertolongan pitulung lamun cek bahasa santri sualul khair minal ghair lil ghair nyuhunkeun kasaean ti nu sanes jang nu sanes ketika di akhirat ketika di akhirat jalma hudang di jero kubur digiring kabeh ke arah masa okay. Digiring jalma ke arah masa di arah masa itu bukan waktu sekejap waktu ngalami ngantosan sampai diponis nah iya jelma selamat nah iya jelma cilaka nah iya jelma bakal lebat ke surga nah iya jelma bakal lebat ke neraka itu waktu anu sangat lama waktu anu kacida lilakna saking lilakna dugi ka ulama digambarkeun berkisaran 70 tahun 70 ribu tahun akhirat ya Allah kabayang teu urang boro-boro kitu sedengkeun jelema na ge lain urang dia hukum nu rek dikumpulkeun si umat Kanjeng Nabi Adam sampai umat akhir zaman disimpan dina tempat lapangan mahsyar anu kacida ageungna kacida luasna handapna alasna taneuh tapi teu bisa tembus cai jenis mirip hampir sepertos perak di senter ku panon poe ngan kurtiban jarakna sapanyoel sipat aya panyoel sipat aya sasiku urang ngamusok di sipat panyoelna aya sasiku mah paling ge sakieu kinya sakieu paling oge jarakna teh 5 sampai 6 cm kan sok bayangkeun lamun panon poe nempel di dieu jarakna ngan kurtiban sapanjangna cingir urang sapanjangna mirwahah bahasa kitab kira-kira panas malu kira-kira panas malu boro-boro di akhirat nandangan panasna panon poe ngomodel gitu di dunia kerubucina ereng-erengan tabu 11 satengah 11 cobaan buligir cicing tandina luhurin iya dah luhurin nam iya seng bubuligiran kira-kira ngesang malu panas malu tutung jarak antara urang jeng panon poe sabara jarakna itu ribuan tahun bu itu ribuan kamu di papan iya jarangnya kan berarti bangsa gitu lamun lain pertolongan Allah kalau bukan rahmat Allah kalau enggak berlaku sapaan bagi dan Nabi mual ayat jalma anu kuat nandangan panas siksaan jaga di poe kiamat mudah-mudahan orang berkah maulid Nabi sadaya nasib disalamatkan amin keente siente periyogi ku sapaat Rasulullah periyogi ku pertolongan Rasulullah lamun periyogi urang sadayana wayahna kudu getol maca salawat ka baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jalma teh bung teh kuat di arah-arah masar ieu jalma teh tapi ka aya nu kagem ku cai kesana tepi kana mumuncanan satengah pitih tepi kana tur satengah pingping tepi kana cangce cangkeng tepi kana dada tepi kana beuna tepi kana bebereut jeung gagawir hanapna bahkan aya nu lakut kakelebekan dina cai kesa kabayang teripuna kabayang teripuna maka sadayana jalma unjukan ka Nabi Adam alaihissalam jami-jami di poe kiamat Nabi Adam tulungan ieu teh bade kumaha urang teh pan anjeun teh Abul Bashar anjeun teh babana sakabeh manusia yeuh hati keturunanana nyuhunkeun pertolongan ti anjeun jeung Nabi Adam punten nafsi kaula ge keur mikiran awak sorangan tobat kaula ge duga ditampi duga henteu ku Allah bareto kaula pernah nyin hilap keur waktu di surga dilungsurkeun ka alam dunya gara-gara nuang buah khaldi eta ge sok paur urusan panjang jeung Allah mangga ka nabi nu lain lumpat ka nabi nu sarua jawabna lumpat ka nabi Hud lumpat ka nabi terus sampai nabi Musa tawakuk sampai nabi Isa nu ceuk orang Kristen disebatkeun juru selamat enggak bisa ngasih keselamatan
cek Nabi Isa jeung cek Nabi-nabi nu lain teu aya deui harapan urang sadayana nyuhunkeun pertolongan iwal hiji deui urang sumpingan junjungan Allah Nabi akhir zaman Sayyidul Mursalin Imamul Muttaqin Sahibis Safiin baginda urang sadayana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi sumping sadayana bu. Begitu sumping kapainan Kanjeng Rasul cek Kanjeng Rasul aya naon anjeun sumping ka kaula wahai baginda Nabi abdi teh geus teu kiat nandangan panas tos lami teuing di arah-arah masar nyuhunkeun pertolongan hayang disapaatan cek Rasul teu loba dongge teu nolak Rasul langsung Rasulullah sujud bu langsung Rasulullah sujud pak sujud ketika sujud Rasulullah maka ditegur oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Apa teguran dari Allah subhanahu wa ta'ala? Irfa' ra'saka ya Muhammad, angkatkan ku anjin wastaka wahai baginda Nabi wahai asrofal khalqi wahai Nabi Muhammad angkatkan ku anjin wastaka kudung anjin pakai sujud lain waktu na aina sujud aina waktu na narima ganjaran waktu na aina ma narima kesenangan anjin hayong naon anjin hayong naon is'al ma'tuqa pentaku anjin kakolaku kami pasti dicumponan. Maka ketika itu Rasulullah mengangkatkan pananana dumuhus kagusti Allah apa yang diucapkan dari lisan Rasul yang mulia. Rasul gak berbicara kepentingan pribadi nah. Rasul demikirkan keluarga nah. Rasul demikirkan bojok nah. Rasul demikirkan anak nah. Apa yang terucap dari mulut Rasul yang mulia saurkan yo Rasul ummati ummati umat gusti umat kaula kumaha ya umat kaula abdi teu rido umat kaula lamun sampai diasupkeun ka neraka ku halaina geus teu kariaten gusti enggak cek Allah buru-buru syafaatan akhirnya dibuka syafaatul urma maka syafaat Rasulullah diberikan kepada para nabi jumlah para nabi 124,000 sadayana dipasihan mandat ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik amin. Tak bisa nabi-nabi mulai ngapaatan kaumatna masing-masing rasul-rasul anu jumlahna 312 karek bisa nyapaatan kaumatna masing-masing tapi ketika sebelum dibuka oleh Rasulullah satu pun gak yang bisa kena satu pun gak yang bisa berperan berkat baginda Nabi Muhammad mulia teh Kanjeng Rasul teh mulia agung teh Kanjeng Rasul teh agung hebat teh Kanjeng Rasul teh gagah teh Kanjeng Rasul teh lamun urang ngalaksanakeun maulid Nabi wajar teh lamun urang memperingati maulid Nabi wajar teh lamun urang ngagung-ngagung Kanjeng Rasul wajar teh lebih daripada wajar selesai maulid tiba walau anna amilna li kulli yaumin li ahmada maulidan qad kana wajib selesai maulid tiba andai kata kaulah ngalaksanakeun maulid Nabi tong make nungguan bulan mulut unggal poe kaulah ngalaksanakeun maulid Nabi maka jang kaulah secara pribadi hukum maulid Nabi bukan sunnah apalagi makruh apalagi haram apalagi bid'ah tapi wajib jang kaulah ngamulyakeun jeung ngagungkeun maulid baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallu ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuh kitunya saya maulid di bawah unggal poe wajib cenah ba mantap kan deh ngalaksanakeun maulid Nabi mah iraha bae sekali deh iraha bae iraha bae waktuna rek isuk-isuk mangga rek siang mangga rek sore-sore mangga rek pada maghrib mangga rek pada isa rek sapeuting jemput pek wae rek pada subuh heuk rek pasenen heuk tepi ka tepung tepi ka minggu deh heuk rek bulan mulud heuk rek sil mulud heuk rek bulan amge bebas gak ada larangan untuk maulid baginda Nabi Muhammad tinggal diperhatiin coba apa ibu ira mulud enggak bulan naon laras deh laras deh kurang kok punya ibu mudan paling sekali baca bulan mulud oke on dasar kayak gitu tanya kurang guru kayak gitu kan tanya akhirnya jadi belon gitu katingali ya, kurang pengalaman, kurang wawasan mantap, guru mah sing sa seger
supaya orang seger paham, nah, supaya orang seger ilmu. Tapi omat guruna anular ras guruna nu bisa dipertanggungjawabkeun. Tadi alhamdulillah sih boleh ngobrol sama pengerasa ketua MUI. Alhamdulillah anjeun salah soesna mutakharrij Manun Jaya. Sim kuring ge mantak nasarengan urang kalite di mutakharrij Manun Jaya di atas dilebetkeun di kantor sanes, dilebetkeun di kantor sanes. Subhanallah supaya wawasan buka. Ulah di sa tempat kadieu supaya buka. Bahkan piulang tipun bapak sing goreng ka pekerjaan lalu di akhir zaman anjeun hayang salamet anjeun kudu boga guru di kalangan habaib tapi anu alim. Tapi anu pinu ku pangaruh ya habaibna jebolan pesantren. Tak alhamdulillah. Tatu sampai 5 sampai detik akhirnya sing goreng ka tanama urang kali santri tiap dinten minggon khusus hay belajar bahasa Arab ku mutakharrij Darul Lughah wa Da'wah salah satu tilmid Al Buya Al Habib Hasan Baharun. Dalwah alhamdulillah doa dan kusadayana anak didik santai-santai simkuring muhaya mudah-mudahan sing janten jalmi alim anu saroleh amin santai-santai muhaya hadir di tempat jeung anu dipasandenkeun ku para bapak sareng para ibu di mana bae masarena mudah-mudahan sadayana ge sing dipaparinan ilmu anu manfaat stres biasa naik itu mau berenang aku ikat aku sabar ya sampai subuh kulan 3 jam 1 cerna atau pakai cerna ya kurang sikoh ya siap dong ikat tabu 11 berarti katun sabit day siap dong ikat tabu 12 siap dong ikat tabu 1 kemana ibu itu 3 jam 1 aku merekui kemana sekedik deh. Masih kena ridho? Ridho. Masih kena siap ngadang moga? Siap. Alhamdulillah. Sok pernah teh kieu kan hari gaji 5.10 pikiran teh pararugu. Oke panon sok tunu tutungna subuh we kaberangan gitu. Ya sok pernah teh kitu ngajul gedang coba. Ngajul kurang kena sirah ngajul duren. Ek meunang ka di mata tungguna sirahna ka tinggal duren. Ladang muludan disukan kaberangan di situ. Tapi insyaallahnya Insya Allah. Jadi penting sapaan teh, Bu. Penting pisan sapaan. Berbicara tentang sapaan. Seketik, Bu, Pak. Sapaan Rasulullah itu enggak hanya berlaku di akhirat saja. Di akhirat jelas kan sapaatul husna. Tapi di dunia ya, oh dia berlaku. Coba tinggal kita. Dina kita basi ayana tu talibin juz katilu mana betul di zaman kapungkur zaman kerajaan Malik bin Marwan bisa kacarioskeun ayah budak lora sabun husnul wajhi ayah budak lora saya pamenteuna berarti wasa urang mangawan kasep jangkung sampulur dadeg sampai rupa hati biasa gak iya budak mora dimana-mana hampir merata budak mora mah gergarde tanaga gergarde kawani laras deh gerbujih negarde kawani beda ngeskawa pada acara simpuring gak tanaga ngesmurangan kawani ngesmurangan beda terbaru itu jadi santri yeah. Ayo nama ngeskolot, ngesmurangan kawan itu. Iya budak korak, kasenang nengang, numpak kuda kan. Kasenangnya tumpak? Margi zaman kampung kuda, can ayah motor CBR kan. Can ayah endek, can ayah pario. Can ayah, tumpak kuda. Kudana kuda nusai, khusus para tipacuan. Nunai, nak budak korak, ibarat kamu tak imam, motor na motor gagah, sae, sesekna gede, numawa budak korak, gede kawan nikah wah, sadaik-daik maut gas deh gitu deh kumai barga kaya maninya dibobok pada tanah genaunana kenal pot na, datu, kalimatnya tiga tepungu na kenyian ada resep na gitu, agen baik tau dikenggerin kan. Eh kena yang berenangnya
Dinana kitu meureunna teh kumaha. Tos, singkat cerita balawan ka sadaya nu jaman anu dimulyakeun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya si budak ora kasenengna tumpak kuda. Kabiasana tara laung-laung kieu, malah kudana teh nyeudahnyaan, nyepretna nyaan klaso dicopret. Mabret ieu kuda. Kaleresan ieu kuda ngalangkung ka pintu gerbang kerajaan Malik bin Marwan. Kapayunan khalifah. Barang dugi ka dina ngadadak ngaliwat putra kesayangan raja nu masih gede alit ngalangkung kaluar ti gerbang katabrak ka ideuk ku kuda. Sek mah harita kene. Jadi kasusnya katabrak ku kuda. Ka ideuk ku kuda. Meujihna we dugi ka kuda. Ari geus kajadian kitu mah budak wara teh ngapulang. Alah sia cilaka aing. Aing cilaka mah sok ngambulang budak wara oge nya sok cilaka. Aing mah nasieun, umpat deui. Jadi kasusna tabrak lah lari. Tabrak lari. Teu kantos lami kapesna. Kuraja bawa anakna katabrak kuda dugi ka pupus. Ceuk raja kana kuana teu hayang nyaho. Jaman nu nabrak anak kaula dugi ka pupus dibere waktu ku kaula 24 jam kudu beureuh. Arek pae, rek hirup bawa ka dieu. Maklum anak raja ibarat urang mah nabrak anak bupati kan mah teu beunang sampai ke ku polisi. Leres teu? Leres. Kadang-kadang nabrak anak lurah ge meunang sapoe ge ku babinsa jeung babin kadimas. Terus baru mau orang penting. Singkat cerita dicatat. Asongkeun ka raja. Begitu diasongkeun ka raja, cek raja bener maneh nabrak anak kaula. Sumuhun. Apa konsekuensina? Duka teterang. Anak aing bae ku sia. Berarti Allah hukuman anu pantas sia bakal dipodaran ku aing. Sia bakal dihukum ku aing, bakal dihukum mati. Darah bayar darah, nyawa bayar nyawa. Kirang lagu bahasana kitu aing dina kitab nu teh kitu ieu. Dan ieu mah supaya kaharti we, di kitu benda. Tapi sing diterangan dina surah Fatul Mukmin mah kitu ieu. Wah, bisa ada nyusul. Tos. Akhirnya ya cen pemuda kumaha deui atuh. Uyuh urusanna jeung jelema gede. Anggeus we narima we. Ngan sate acan dihukum pancung, sate acan dihukum mati, ieu si pemuda dilebetkeun neraka ka sel. Dilebetkeun ka penjara. Begitu dilebetkeun ka penjara, malam pertama raja langsung ngerobah emutanana. Langsung rapi emutanana. Beda pemikiran utak diberang. Nafsu banget izin hayang ngabunuh kaeta pemuda. Begitu orang bertindak cegah raja. Nanya jadi kieu jadi ingat wae ka pemuda nu nabrak teh coba kurang rek hukum mati penting manehna teh teu ngahaja make ayahnya ah ki sapoe diantep kitu penting ngaganggu beurang ngaganggu ceuk aja bawa-bawa aing digawean ku pemuda nu tadi kan bukan ilmu sugan setannya aing mah miwaran ka anak buahna coba tingali ka penjara pemuda nu tadi nabrak anak kaula teh. Tanyakeun manehna boga naon? Ngamalkeun ilmu naon? Ieu kaula tapi ka teu geuna rarasaan. Kaganggu teu bisa sare. Dahar teu ngeunah. Dahar perang teu ngeunah dahar. Penting nyaring terus teu bisa sare. Ieu kaganggu pikiran jadi nyaan ka manehna kunaon ieu? Akhirna disupingan ku anak baraja. Jangan ka dieu. Bade naon teu dihukum teh sanes? Lain kitu maneh teu ngamalkeun naon? Buka amalan, ah di menjelma bodoh cina tebuka amalan naon sugan mana ya cina buka jengjewokan wah tegaduh sugan mana mah buka pelet cina si legen terup sugan dibaca di amalan tegaduh lagi mah tegaduh naon teberhasil ui ini gara jara aja tegaduh naon tegaduh amalan naon ditanjel mah bodoh ya mah tapi cekan aja ya kau lagi terus ya kasih kesabatin kau lah dan pikiran kau lah ingetlah kata jelma
Kata pemuda, isukanan yang ditanya, gitu kena jawabannya. Isukanan yang ditanya, sepikati lu kali ki, tetap jawab. Bas ka opat kali ini, cek budak orang. Anjir teh guna make datang mereka kaula ku kaula teh dijawab tilu kali kaula mah bener gitu teu boga amalan naon jelema bodoh korpel ilmu sihir teu boga naon kaula ngan lamun anjeun keukeuh hayang nyaho aya sabenerna rahasiana hiji ngan moal dibejakeun bejakeun ku sia ka raja lamun penting hayang nyaho raja anu datang ka aing we jadi ngadagu aing mah tuh balikannya. Ia nyatakan berkah mawi dia. Becakkan kumana ke raja, tongi tangan nih, raja nak datang ke dia. Mana cenderung jadi ngajak kau gitu? Mau mana ku kau lah tilu kali dibecakkan, temukan-temukan ke ada sesuai ke kau lah. Ya, akhirnya di atas kan. Raja cenderung gitu, pemuda teh kalah kita. Raja nu beda sumping, ayo perlu gak tau makin nita kau lah. Karena dibecakkan, nu bener. Laras raja, akhirnya raja maksakan. Loh, bener jenajah mana yang mengita itu semua tak kuat di bawah nang itu dari tiga kali penjelasan dia percaya wae yang ayah rahasia naiki nah kira cek budak mara mau kada bejakeun tuan raja hoyong terang apa sekadar terang pengen tahu apa tahu banget pengen banget pengen banget akhirnya jadi hura ya si pemuda ya gue tadi lah dihukum mati cek raja kaulah serius nanya ke anjing serius kaulah sok bejakeun kira-kira cek pemuda tenanamku kaulah dibejakeun tapi hitam atas putih bikin perjanjian siap cek raja nam perjanjian anak bebas dan kaulah tina hukuman mati siap cek raja akhirnya bebas gitu hukuman mati tertulis sok cek bejakeun kira-kira tanda tangan hula tanda tangan aneh nonton kan sok siap aduh bajakan kehela cap jempol jang ayah buru tanda tangan kehela ceplokan jang ayah kira-kira gitulah kira-kira gitu tos lengkap sarayana cek budak orang kek budak ngosil aja otnya laras raja punten iya abdi maka ngawartoskeun lamun jaman aing mah meunang kinya ka kuntukunan ku pinter naik budak kora ye waena tuang raja cenah pirang lah kana ku apa toko pikeun asli di Jepang ku abdi nu toko pikeun Jepangan ku raja mung sieun dihanguskeun ya ih lamun cara jaman aing mah toko pi aslina di Jepang buru-buru cek raja becakeun naon rahasiana raja saestuna kami teu boga amalan naon-naon teu boga ilmu sihir teu boga pelet teu boga naon ngan ketika kami ku anjen anak ku anjen nunggu kaulah rek dihukum mati sementara disimpan adalah di karantina di penjara timimiti asup penting pertama kaulah sedih beak kadai tapi kaulah nadar dina hati andai kata kaulah ya Allah dibebaskan tina hukuman mati kaulah keluar bebas kuraja kaulah nadar arek memperingati maulid baginda Nabi Muhammad etak rahasiana hiji teu boga jimat teu boga teu boga kenalna etak modalna kaula hiji mantakeun bejaan ka ibu-ibu seueur cita-cita ngadarkeun maulid nabi siap entong di dieu di imah masing-masing oh mantak dibendak kerep tiap imah uludan teh leres teh di bumi di kampung Sikuring ayah hiji jalmi dawang tukang muludan pribadi ibu rana inung berang masya Allah padahal toh digantungkan kucara genakan hayang umroh laksana hayang hajian laksana budak nakabe di akekan budak nakabe di kurbanan budak nak bisa dipanggilkan iman gara-gara berkah maulid baginda Nabi Muhammad yakin teh yakin teh ima diajak muludan di peta kepenitia 20 ribu masih kena kuku lutus mahal tuh ya Allah yang sapaat rasul 20 ribu amin laras deh laras deh mantap tuh dicontohan kuguluran Al-Habib Umar bin Hud Al-Abbas di Bogor Cipayung
anjina terakhir ngelaksanakan maulid Nabi ketika bade meninggalna mencit opak, mencit an, mencit domana 700, mencit sapina 50, mencit mbena teka itu beasna beak puluhan ton. Karena yakin aranjina bubu dengan berkah maulid Nabi. Mantap ari merejang muludan, matong masuk pakai hitung-hitungan. Bu, tek sabarang yang besek, ah, dimana? Ari anak 17 bawa kabe, jaminan tuh teka bagian saurak bubulu tuh nyarekan penelitian deh, jeruk penelitian teh cenah naon, incu abdi teka bagian, emang gimana incu nak gersare di imah, cengeh usare di imah yang diberkatan kan, lu diosalahkan penelitian, ari nyer lima ayat tuh gitu di dia, ayat tuh gitu di dia moal ayat, moal ah emang nyokoh itu ngerti Al-Bimah insyaallah semangat maulid Nabi semangat kita namun kewajinan disiapkan maulid Nabi lebih meriah di siap namun di penta udunan siap namun di penta BS siap namun di penta BS namun di penta domana siap yang meludah radang lamun radang lamun ini suap siap ke penta domana Syekh Maulana Malik Mudabar menyiapkan biaya nage bu sampai 300.000 dinar sabar ya 300.000 hari sadinar teh 4,2 gram murni berarti berkisaran nilai sekitar 2 juta 2 juta dikali 300.000 sabar ya genep miliar ayah nungguludan di dia beak 6 miliar sacan ayah Pak Jokowi dia kekuatan kekuatan sayangkan kade Syekh Maulana Malik Mudhaffar Syekh kau kabar al kau kabari anjena ngelaksanakan maulidana luar biasa kabungkus panggil ulama panggil kiai lain tidak ceramah lain tidak ngaji hadir unggul ketika hadir langsung dilebetkan heula ka bumi kerajaanana diangkir dimuliakan sareana disalinan para ulama para kiai para fuqaha para ulama ahli tasawuf disalinan sareana ku angguan anu pangsae saena ajengan rek naros jujur-jujuran sepanjang sejarah urang sok muludan pernah tadi panggil komuniti ajengan punten ka dieu naon urang getos eta sidangna ku BHS pernah teu pernah teu pernah teu asa jarangnya malah mah jangan asa saya cina BAS nya namun gitu Kang Abdi weh berkah na abu cina suka tekan rek nyalinan lain telah dipenta ya Allah orang berita kali oh kadenya punya jadi gagah itu mulu dan teh itu sama itu teh sama pertolongan Rasulullah pada mulu dan kencang karena dari nate arek mulu ibu ayo nangain adar ke mulu dan musaka mampu na urang atuh dapak ustad olok berenang duit nage kudu gede iya ari mulu dan nasaka mampu na urang manawi patokanana tadi kusena wami alban tadi diatur ke dina kitab wa'lam annal ihtina'a bimaulidin nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam min ahdomil kurbati wa dalika yasulu bi'it'ami ta'ami wa kira'atil qur'ani wa dzikri qasaidin nabawiyati wa lam kanyahokeun ku araran jeung sarena cek santri mah ieu teh disebutna teh naon i'lam bi makna i'lamu ditutur ku kalimah mufrad tapi maknana jamak i'lam bi makna i'lamu kanyahokeun ku anjeun tapi bahasana teh ku anjeun sadayana wahai tua wahai muda ibu-ibu bapak-bapak nu beunghar nu pakir pejabat rakyat caca menak orang kampung orang kota siapapun annal itina'a sanyanya nakana ngagungkan ngaramekan memperingati ngamulyakan karena dintenan kelahiran baginda Nabi Muhammad SAW min ahdomil kurbati itu termasuk bagian daripada gawe takorun ka Gusti Allah anu pang agung agung nah. Buludan megagah pak santai buludan mau pang santai santai nak sholat mari bu sholat buludan bisa marinya nanti
Bisa. Cangkel bisa beri nyangunyar teh. Bisa. Sok sorat bisa beri nyanyet teh. Bisa beri ngopi. Bisa beri ngarokok. Bisa beri nyangunyar teh buku-buku tanpa elat teh ya. Kuludan makalam keren. Mau balik sini capek banyak. Keren. Orang makalam. Rek di lokot masikin, rek di teras masikin, rek di pipir, rek di lucaan, rek di mana kaya, kaya. Ya, itu penting di tempat-tempat anu mulia, silakan, silakan. Gawe tak korup, pang saya-saya na, pang hebat-hebat na, pang agung-agung na. Wadhalika ya selubi it'ami ta'am, bisa hasil memperingati Maulid Nabi, syarat nakutil perkara. Hiji! Biit amin to'an kumasikan katu kumasikan katu tadi disuguhan te dipasian le te ayah kuehna ayah kene te ayah alhamdulillah ayah nuta saya ayah nuta saya nyuhunkan bayi tapi kapanitian oh ya yeah. Mantap sahur pakar sahabat teh mah Kang. Ya, jeung mah Kang, rasana ka abdi ngaakangkeun abah oge. Kang, urang mah tong pipi luheun, lamun aya jeung mah muludan tapi teu disuguhan. Lain ahli lelebu aja mah, lain beuki kadaharan. Ngan geus kaluar tina konsep ulama. Leres teh? Leres teh? Muludan tapi lepasan, lumacul ge disuguhan. Leres teh? Aya di dieu sok dibere bese. Sok dibere pontan. Ayah berkatan ayah, ya. Tetapi ibu terangin luhan kamu kira-kira tadi beri berkat tapi ayah. Nah, kamu jenang dengan berkat, tadi dengan berkat mendarat datang sorangan. Ya, perirah terirah ya kiai jeng ajengan dengan berkatnya. Sekalian penitia poli, tapi kali susul kan berarti berkat tu yang benar kan benar ter. Oh, ajengan cerita nak pera pohon penitia nyusul dek kemudian punten berkatnya terajar. Oh, jadi berkat anu neangan kan. Ada ya. Oh, ada. Biar amir ta'an kudu naon nu disuguhkeun anak akan bade leuteun mangga, bade tuangan mangga, bade nu amis-amis mangga, nu asin hegae, rek bubuahan mangga. Naon atuh jenisna? Rek ranginan heuh. Rek kutumayang pe. Rek ranginan ngegae, rek papais der, comro ayan hayo. Naon rek, lu penting mah rakyat itu. Wah, leres ya bu? Sebab tiap-tiap kampung beda-beda kadang-kadang nyebutnya makanan teh leres ya. Di daerah Banten mah komo lucu-lucu ke daerah teh. Ayo hujet menging sebelumnya. Wah, hujet menging ya? Lain ada orang ya, aneh hati ge, ayo hujet menging sebelumnya. Putih mohong. Putih mohong segala rupa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Itu penting mah patokan anak halal. Patokan anak halal. Hiji. Pertanyaan deh, isi panjang deh. Bihut amir ta'am. Wakiro atir. Quran. Kadua kumaca Al-Qur'an. Tadi diawaskan ke Quran. Tadi dihauskan di Al-Quran. Sabda ajar marhaba baca Al-Quran tuh. Ya minimal kan? Inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala. Ayat Quran sanes. Ayat Quran. Bahkan dina pembukaan Maulidul Ajab. Ayat-ayat Quran yang dihauskan. Ayat tuh. Inna fatahna laka fatham mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alaika wa yahdika siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran 'aziza laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Ayat? Ayat Quran saris? Ayat Quran. Tadi dina tahlil alawi ayat-ayat Quran kaya ayat kursi dibaca te parak binas dibaca te
amanah Rasul dibaca itu bagian daripada ayat-ayat Tuhan. Faqrahu ma tayassara minal Qur'an. Pek ayat menu mana wae nu kira-kira urang mampu sararea. Teu salah, empat amun aya jama muludan tapi hotam Qur'an, teu naon. Teu naon ngan kira-kira nah aya mah pesertana. Kira-kira aya mah pesertana. Cek aja nanti kami maulid anu ayeuna ibu-ibu sadayana urang ngahotamkeun Al-Qur'an sajud ewang. Sareuhah tapi pasti teh urang mah hadirna geus beres. Hoream pansajamu leres urang mantak pinter ulama nu kahontal ku sadayana. Leres? Leres tuh. Ari maca Qur'an kauntungna luar biasa. Keuntungannya luar biasa. Maca Al-Qur'an lain per ayat diganjarna ku Allah, tapi per huruf. Per huruf. Jalma maca Al-Qur'an boga wudu teu boga wudu diganjar ku Allah taala. Emang mun kitu maca Qur'an teu boga wudu? Saminyara sok kita naon nyara. Teu meunang soteh nyaba Qur'an, leres. Lamun nyaba Qur'an teu boga wudu kenging teu. Kengeng, tapi lu naca Quran lu tengah dua adas kengeng te. Asal syarat entong junur, entong head, entong nipas, leres te. Hari head yang nipas, ulah junur boga adusan lu ulah bayan. Contoh, sekedigi nyimpang, nyimpangnya. Lamun urang tos sapat temuan. Apa sapat temuan? Naon sapat temuan te? Kiki tuan ya. Nah hari kiki tuan te, ah gitu ya lah kawan te. Kikuk-kikuk. Nah, kukudaan paham? Saya ini takut kalau baru nanti ya Smackdown itulah Smackdown ini Smackdown kira-kira tos keluar cai mani tah maka kan dina kitab sunnah kadang ngawaskan alhamdulillahilladzi ja'ala minal ma'i basyara wa ja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Itu kan tujuh junub. Itu enggak boleh dibaca seulama, tapi dikertekeun dina hate. Sabab posisi urangna nu jujur. Nah, cina kan make dikertekeun dina hate. Da mal eucreug macana ge moal. Geus jang saya kitu. Bener mah kira-kira. Moal. Da dua nana geus salah lepar kitu. Salah kita nyang saya, pamajikan teu nyang saya, kudu maca ayat eta moal kan. Komo dikorekeun cara Ustaz jam-jam mah apal kuateun. Moal kuat. Tos bayangkeun di dina mana? Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basyara faja'alahu nasaban wa sihra. Apal Bu? Betul. Putar tos bae hiji. Genep. Aduh, aing mah kacauin mah. Aing mah geus genep, aing jape teu apal. Aduh, kacau. Oh, muludan deh, muludan deh. Oh, sebegini deh. Nauan cina? Maca Qur'an ma gaduh adas, tegaduh adas, tiga. Cekan dulu Rasul. Man qara al-Qur'an bi ghairi wudu'in. Saja manu maca al-Qur'an tegaduh adas. Di kulli harfin asru hasanah, maka setiap satu huruf diganjar ku Gusti Allah 10 kebaikan. Alhamdulillah. Maca alif lam mim berarti aya alif, aya lam, aya mim berarti 3, 30 kahadean. 10 huruf 100 kahadean terus ditanyakeun kan. Sok kurang maca bismillahirrahmanirrahim sabaraha huruf? Fatihah sabaraha huruf? Quran sakabehna sabaraha huruf? Ah tamahir cek ibu teh. Qur'an teh eusina teh 30 juz 114 surat. Surat anu ayatna 6666 ayat kalimahna 18.300 hurufna 1.024.000 apa? Apa ente? Percaya ente? Percaya ente? Kamu tak percaya hitung sorangan. Nah, dina kita bugiatul mustar sidikin. Tak iya, lamun teu gaduh adas, diganjar teh hiji 10 ku Allah Taala. Hiji 10. Ngarti teu ngarti diganjar ku Allah Taala. Kumaha cek ibu teh lamun gaduh adas? Man qara al-Qur'an
jalma nu maca Al-Qur'an, tingkahna ieu jalma nu maca Al-Qur'an teh ala wudhuin, netepi gaduh abdas, tingkah macana gaduh abdas. Palahu khamsata wa isrun hasanah. Tetep pikeun ieu jalma meunang 25 kasae. Jadi hiji huruf 25 kulian wudu, kulian tirisna to alhamdulillah. Aya deui tingkatan ka tilu leuwih dahsyat teh ya. Naon? Man qara al-Qur'an wa huwa fi shalah, talahu arbauna hasanah. Sajalna nu maca Al-Qur'an satu huruf tapi macana di dalam salat, rangkaian kontak salat, maka ieu si jalma dibere ganjaran ku Allah satu huruf 40 kasae. Berarti dina jero salat mah ganjaran nanti leuwih gede. Si nanya, Bu, lamun titah milih rek milih kumana? Rek nu 10, nu 25, nu 40. Sok sekali deh. Rek nu 10, rek nu 25, rek nu 40. Sekali deh, rek nu 10, nu 25, nu 40. Nah, ini air keur salat ning sok amak di bawah lila teh ku imam. Boro-boro panjang bacaan rada lambat saeutik oge. Teu ceuk cenah imam doyok. Tarawih teh kan anu 10 menit beres. Ah di anu hade eta karek cenah. Wah, imam mantep eta di perok. Teu make rem Masya Allah dipimpin ekonu rada beres. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in, Ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Rabbi ighfirli. Amin. Lain kitu amin lagi ke yang lain. Amin. Sekalian nyarekan imam, cerut cina tiga lelek pembacaan teh. Laras tabo? Laras tabo? Kacaturan tadi ayam opat po. Tapi bukti nama henteu ge. Ya. Dan kita. Beda jeung Sayidina Utsman. Sayidina Utsman sholat sunat dua rakaat, satu khatam Quran. Mantap di pundut mantu ke Rasulullah. Ya, pencinta Quran, penggila Quran Sayyidina Utsman. Kerma kasep, kerma benar, kerma pencinta Al-Quran, kerma dermawan. Mantap pantas Rasulullah sampai nikahkan dua kali ke Sayyidina Utsman. Pertama Siti Rukoya, istri panggelis-gelis nampu di kanjeng Rasul Siti Rukoya, diberikan kepada Sayyidina Utsman. Mepus nikahkan negara ini. Hebat? Hebat. Hebat? Hebat. Orang macam pugu, pemikiran orang mau boga ayah adi perawat kena tinggi di genting moa. Cik mito te gagal, ibu nuka meringin. Teka beneran, muka mito hati, ya boga minantu te te istri. Terus ya bu? Oh, Masya Allah. Sampai hiji, maulidan te hiji nyuguhkan kato. Kadua maca Al-Qur'an. Katilu wa dikril koso idina babiati kunutur sebagian pirang-pirang kosida tentang keamuliaan, keagungan Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Di awas tadi kosida ada? Di awas nadomnanya, di awas di maulid Nabi. Di katilu nanggo? Katilu nang? Nutur qasidah nabawi nabawiyah. Arek basa arabna mangga, arek basa sunda imam marhaban lagi ngerti sundakeun ku kiai kuajian aus saya tayawan. Mantap, setiap kampung itu berbedanya. Kadang-kadang di hiji kampung macam maulidna maulidul azab aya. Aya deui di kampung mah maulid sarapul anak. Aya deui kadang tiba, kadang albarzanji, kadang sintuturor. Bahkan di saat itu keur favorit nanti surbu tuhur tereh dibagi berkat eta mah jang tereh. Ku opat mangkobah beres. Atau nanti pemuda oge di bawah eta bisa gedeng jadi mamarhabati tereh.
dari menang berkat. Tenana, gimana we ningali situasi jeung kondisi. Kepada yang tersaksi, kusadayana, mudah-mudahan urang tina ladang maulid Nabi singkeng syafaat Rasul. Amin. Amin. Siap maca selawat? Siap. Siap maca selawat? Siap. Ayo. Ya. Da cekak maulidan sakit we tuh panjang-panjang teh. Mudah-mudahan berkah maulid Nabi urang sadaya sing diampura dosa ku Allah. Amin. Mudah-mudahan berkah maulid Nabi dipaoskeun Yusua. Serta sehat walafiat. Bukan milik sarang rezeki, tiga jalan anu halal, hasil ilmu anu manfaat, berkah dunia sarang akhirat. Mudah-mudahan urang sadayana sing ziarah ka makam Rasulullah, biasa ngelaksanakeun umrah sarang haji dan ya kabung mudah-mudahan sing diamankeun ku Allah. Tutupna saroleh sadayana, kumulana saroleh sadayana, berusaha sing barokah sadayana. Ya Allah ya Rabbal Alamin, hadanallah wa iyyakum ajmain, wallahu malik ila kulli tariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.